Allahu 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 Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sunnah, nikmat sehat, nikmat waktu luang, dan juga nikmat panjang umur. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in, tabi'ut tabi'in, sareng semua umatnya yang mutaba'ah kepadanya sampai dengan hari kiamat. Kemudian saya mengucapkan jazakumullahu khairan katsira kepada yang saya muliakan, ya, para alim ulama, para ustadz, asatidzah semuanya yang hadir pada kesempatan sore hari ini, kemudian para alim ulama dari Kementerian Agama, begitu juga seluruh komponen masyarakat yang hadir di kesempatan sore hari ini. Kemudian tidak lupa saya juga mengucapkan jazakumullahu khairan katsira kepada seluruh panitia kajian pada sore hari ini yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk bisa berbicara atau menyampaikan beberapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan sore hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang akan membalasnya nanti di hari kiamat, yang dimana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikannya sebagai amal yang akan memberatkan timbangan atau mizan nanti di hari kiamat tatkala berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah pada kesempatan sore hari ini kita akan membahas tentang satu tema yang dimana mudah-mudahan ini bisa bermanfaat bagi semua yang hadir pada kesempatan sore hari ini. InsyaAllah kita akan membahas tentang tema Abwabul Khairat atau pintu kebaikan, di mana pintu-pintu kebaikan yang Allah Subhanahu wa ta'ala bukakan kepada kita semua sebagai sebab untuk mendapatkan keridhaan
untuk mendapatkan rahmat, untuk mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena memang Bapak Ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa ta'ala, pintu-pintu kebaikan yang Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita semua amat sangat banyak. Karena memang amal-amal soleh atau berbagai macam amal-amal kebaikan yang kita laksanakan itu merupakan sebab supaya kita dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Dan itulah surga yang kami wariskan kepada kalian bima kuntum ta'malun, dengan sebab apa yang kalian kerjakan. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam ayat yang mulia ini tentang sebab seseorang dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam surga, yakni salah satunya adalah amal-amal kebaikan. Akan tetapi perkara yang harus kita ketahui bersama bahwa amal kebaikan tidak dapat memasukkan kita ke dalam surga secara langsung. Akan tetapi masuknya seseorang ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala yaitu dengan rahmat dan dengan karunia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi Allah menjadikannya sebagai sebab, yaitu sebab syar'i. Karena kalau seandainya kita ingin masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala hanya dengan mengandalkan amal kebaikan kita selama kita berada di dunia, maka niscaya amal tersebut tidak sebanding dengan banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Seandainya bapak-bapak atau nabi ibu-ibu nu dirahmati ku Allah, ayeuna hoyong dilebetkeun ku Allah kana surga ku salat, maka salat eta moal tiasa moal mampu ngalebetkeun urang sadayana kana surga kecuali dengan izin Allah. Karena kami urang ayeuna melaksanakan salat berpuluh-puluh tahun di atas permukaan dunia ieu, kemudian urang hoyong membalas satu nikmat Allah. Contoh nikmat urang tiasa bernafas, maka salat eta teu aya naonna dibanding sareng nikmat Allah. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabatnya, di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulu ahadun al-jannata bi'amalihi. Moal aya hiji ge jalmi anu lebet kana surga ku amalanana, saur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat naros ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, kumaha cenah pami anjeun wahai Rasulullah? Apakah tiasa cenah anjeun teh lebet kana surga ku amal? Kemudian saur Rasul, wala ana, kami pun demikian moal tiasa lebet ka surga saur Rasul. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadla. Kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala maparin keutamaan, maparin rahmat kepadaku. Dengan sebab itu Rasul sallallahu alaihi wasallam lebet kana surga. Akan tetapi Bapak Ibu nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa ta'ala, perintah syariat ka urang sadayana supaya urang dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala kana surga, maka urang wajib menempuh berbagai macam sebab, berbagai macam amal-amal kebaikan, sehingga amal eta bisa janten sebab urang dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Makana atas dasar perkara eta, insyaallah kajian urang dina sore ayeuna dijudulan ku judul pintu-pintu kebaikan. Kemudian pami urang ayeuna bertanya, aya sabaraha hiji si pintu-pintu kebaikan teh? Atanapi aya sabaraha puluh
pintu-pintu kebaikan anu ku urang biasa dilaksanakeun atanapi diamalkeun? Maka jawabanana pintu-pintu kebaikan itu amat sangat banyak. Makanya para ulama tatkala mendefinisikan tentang amal-amal kebaikan atanapi amal-amal soleh anu di dalam pengertian lainnya eta ibadah, sebagaimana anu dikatakan ku para ulama, anu dimaksud sareng ibadah teh nyaeta ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu ta'ala wa yardah minal aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinah. Anu dimaksud sareng ibadah teh bu nyaeta seluruh nama anu dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala sareng dipika ridho ku Allah Subhanahu wa taala, baik berupa perkataan, baik berupa perbuatan anu nampak atanapi anu tersembunyi. Tah eta teh sadayana teh kebaikan. Janten Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun ibadah teh sifatna luas, universal dari berbagai macam sisi. Aya geuningan anu ku urang sering dikenal aya ibadah mahdho, ada ibadah ghair mahdho, aya ibadah anu bentukna langsung ke Allah, aya ibadah anu bentukna antar sesama makhluk, aya ibadah anu sifatna perbuatan, aya ibadah anu sifatna perkataan. Tah eta teh mangrupakeun berbagai macam pintu-pintu kebaikan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala dapat memberikan berbagai macam kesempatan ke urang sadayana kangge melaksanakan amal-amal sae, amal-amal kasolehan dari berbagai macam sisi. Salah satu contoh misalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang banyaknya keimanan, tentang banyaknya amal-amal kebaikan, di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dina salah satu hadis anu dikeluarkeun ku Imam Al-Bukhari sareng Imam Muslim ditampi ti sahabat anu mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Namina sahabat Abu Hurairah teh Pak? Saha namina Abu Hurairah teh Pak? Ibu-ibu? Abdurrahman bin Sakhrin Ad-Dausi. Eta namina. Janten Hurairah teh bentuk tasdir dari kalimat hirratun, artina teh ucing. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu teh mangrupakeun sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam anu paling seueur ngariwayatkeun hadis. Bahkan dikatakan dina kitab-kitab hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu teh ngariwayatkeun hadis Rasul lebih daripada 2000 hadis. Seueur saeta teh Abu Hurairah. Padahal anjeunna bertemu sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya sekitar 3 tahun. Kunaon cenah dinamikeun Abu Hurairah? Karena Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu karena anjeunna teh berasal di negara Yaman, sanes orang Mekah atau Nabi sanes orang-orang Madinah. Makanya Abu Hurairah teh termasuk ke dalam sahabat Muhajirin, untuk oge termasuk ke dalam sahabat-sahabat Ansor, karena lebat Islamna belakangan gitu. Hanya 3 tahun berjumpa sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau menjadi sahabat anu paling seueur meriwayatkan hadis. Janten Pak Haji, Bu Haji ya. Abu Hurairah teh anjeunna teh biasana ngangge anguan anu serba lebar gitu. Kebiasaan orang-orang Afrika. Kami urang geuningan ningali orang Afrika ayeuna pakaianna teh tanganna teh lebar kitu nya. Tah Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu mah anjeun teh menggunakan pakaian anu kitu. Kemudian biasana di bawah ieu pananganna teh dina acukna di dieu teh aya anak ucing gitu nolol ya huluna sirahna hungkul gitu. Ngalewat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu katingali ku Rasul. Kemudian saur Rasul, "Aina anta ya Aba Hurairah?" Bade ka mana cenah anjeun wahai bapana anak ucing. Tah tidinya dugi ka ayeuna terkenal nama anjeunna teh sebagai Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-imanu bid'un wa sab'una
aw bid'un wa sittuna syu'batan. Fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq wal haya'u syu'batun minal iman. Di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, iman teh ayat 70 sekian atanapi 60 sekian cabang. Iman anu paling utama nyaeta ucapan la ilaha illallah. Sareng iman anu paling rendah nyaeta membuang duri dari jalan, miceun runga di jalan. Wal haya'u syu'batun minal iman, rasa malu eta teh bagian daripada iman. Dina hadis anu mulia ieu Rasul sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun bagaimana banyaknya iman. Ternyata iman teh geuningan sanes ngan saukur hiji. Ternyata geuningan iman teh sanes ngan saukur 10. Ternyata saur Rasul iman teh 70 sekian cabang. Atanapi 60 sekian cabang. Iman anu paling mulia nyaeta ucapan la ilaha illallah. Sareng iman anu paling rendahna, anu paling alitna membuang duri dari jalan, miceun runga ti jalan, eta ge bagian tina iman. Kemudian saur Rasul, ternyata rasa malu ka era eta ge bagian tina iman. Subhanallah. Bapak-bapak, ibu-ibu nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Istidbab atanapi pengambilan hukum anu kurang tiasa dicandak tina hadis anu mulia ieu bahwa iman teh memiliki berbagai macam cabang, memiliki berbagai macam pintu. Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam disebutkeun di dieu la ilaha illallah eta teh amal naon? Lisan. Diucapkeun ku lisan. Tatkala jalmi ayeuna mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka kewajiban eta jalmi mengucapkan ku lisan, diyakini ku hate, kemudian diamalkan ku anggota badan. Kemudian imatatul adha anit tariq, membuang duri dari jalan, eta teh perbuatan tersembunyi atau napi nampak? Nampak. Sanes ucapan eta mah perbuatan. Kemudian al-haya, rasa malu, akhlak, sifat. Eta teh merupakan perkara-perkara anu tersembunyi, akan tetapi akan membuahkan perkara-perkara anu nampak. Oh, berarti pintu-pintu kebaikan anu termasuk ke dalam kategori iman teh amat sangat luas, amat sangat banyak. Kemudian ternyata anu namina kebaikan, anu namina keimanan orang ke Allah Subhanahu wa taala teh memiliki derajat. Aya anu paling utama, aya anu di bawahna deui, aya anu biasa-biasa saja, bahkan aya amal anu paling sepele. Anu terkadang sebagian daripada kaum muslimin, terkadang urang mah sok menganggap sepele, sok menganggap enteng amal-amal anu alit. Da cenah ieu mah amal alit ieu. Cenah da ieu mah perkara-perkara sanes perkara anu wajib. Bahkan subhanallah, terkadang sebagian daripada orang menganggap sepele amal-amal anu sunnah. Sok aya geuningan biasana istilah orang Sunda, cenangan saukur sunnah, sehingga ditinggalkeun. Aya deui sebagian orang panginten anu mengatakan bahwa cenah da ieu mah ngan saukur makruh ieu teu sampai haram sehingga dilaksanakan, maka ia merupakan perkara-perkara anu amat sangat berbahaya. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada Aisyah radhiyallahu taala anha, istri beliau, di mana saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Aisyah, la tahqiranna minal ma'ruf syai'ah. Wahai Aisyah, tong sakali-kali cenah anjeun teh menganggap sepele perkara-perkara anu kebaikan, teh kenging dianggap sepele. Walau antal ko akhaka biwajhin talqin, meskipun anjeun
hanya berjumpa dengan saudaramu dalam keadaan memperlihatkan wajah anu ceria. Karena naon? Karena ieu termasuk daripada kebaikan. Karena ieu termasuk ke dalam amal-amal saleh. Kemudian pamiku urang aina direnungkeun kunaon cenah Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun ka urang pintu-pintu kebaikan itu amat sangat banyak. Kunaon teu ngan saukur hiji, kunaon teu saukur dua, atanapi tilu, atanapi mungkin hanya sampai beberapa belas. Maka jamaah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, karena memang urang aina sebagai manusia terkadang orang memiliki kemampuan dari segi sisi gitu. Tapi orang teripasihan kemampuan ku Allah Subhanahu wa taala daripada sisi-sisi anu sanesna. Seandainya ku Allah Subhanahu wa taala dijadikan amal soleh teh hanya perkara anu diukur ku fisik anu kuat, maka betapa banyak kaum muslimin anu parantos tua renta teu tiasa mendapatkan amal-amal soleh. Pami seandainya ku Allah Subhanahu wa taala amal-amal soleh teh hanya diukur dari segi harta, maka bagaimana orang-orang miskin, maka bagaimana orang-orang fakir tiasa ngalaksanakeun ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Pami seandainya Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun amal soleh, ngajantenkeun amal kebaikan hanya diukur dari segi misalkan kedudukan, dari segi jabatan, terus kumaha jalmi-jalmi anu selama di dunia tidak memiliki jabatan, tidak memiliki kedudukan. Maka Allah Subhanahu wa taala zat yang maha adil, zat yang maha pengasih kepada seluruh manusia. Maka ku Allah Subhanahu wa taala dijantankan pintu-pintu kebaikan dari berbagai macam sisi. Apabila aina jalmi ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin harta anu berlimpah, maka ku Allah Subhanahu wa taala dijantankeun eta harta sebagai pintu kebaikan anu di mana eta jalmi tiasa lebet kana pintu eta, kemudian eta jalmi engke bakal dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana surga. Bersedekah, berinfak, kemudian melaksanakan amal-amal yang lain. Kemudian kumaha ayeuna pami jalmi-jalmi anu miskin, jalmi-jalmi anu ku Allah Subhanahu wa taala diuji dari sisi sedikitna harta, maka ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin pintu kebaikan nyaeta kangge jalmi-jalmi anu miskin aya pintu anu namina pintu sabar atanapi pintu bersabar. Maka tatkala ayeuna jalmi anu ku Allah diuji dari sedikitna harta, dari berbagai macam penyakit, kemudian eta jalmi mampu bersabar, maka eta jalmi tiasa lebet karena surga Allah Subhanahu wa taala daripada sisi kesabaran eta jalmi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anjeunna pernah ditaros ku salah seorang daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana eta jalmi naros ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, wahai Rasul, amal naon anu paling utama, amal naon anu paling utama. Kemudian saur Rasul, al imanu billah, amal anu paling utama teh nyaeta iman ka Allah Subhanahu wa taala, wal jihadu fi sabilihi, kemudian berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian eta sahabat naros deui ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayyur riqabi afdal, kemudian budak anu ku abi kedah dimerdekakeun nu paling utama teh nu kumaha? Kemudian saur Rasul, anfasuha inda ahliha wa aktsaruha samanan, nyaeta budak anu paling berharga menurut tuana. Janten budak eta teh budak anu dipikanyaah ku janten tuana, kemudian budak anu paling tinggi hargana. Qultu fa illam af'al, wahai Rasul kumaha cenah pami kuring teu mampu.
Pami kuring teu tiasa ngalaksanakeun kana amal-amal eta. Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, tu'inu sani'an aw tasnau li akhraq. Anjeun ngabantuan jalmi anu di mana jalmi eta teh teu acan memiliki keahlian di dalam perkara itu. Contoh, ayeuna urang ningali tatangga, ningali wargi urang anu teu acan memiliki keterampilan di dalam perkara anu urang tiasa gitu. Maka amal naon anu ku urang tiasa dilaksanakeun? Maka jawabanna urang ajarkeun eta jalmi supaya eta jalmi teh janten jalmi anu tiasa. Diajarkeun ku urang. Kemudian eta jalmi naros deui ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aita in da'aftu an ba'dil amal?" Wahai Rasul, kumaha cenah pami kuring teu lemah? Teu tiasa ngalaksanakeun ieu, teu tiasa ngalaksanakeun itu, teu tiasa ngabantu batur kunaon karena lemah. Ieu jalmi teh tidak memiliki kemampuan. Pami dibutuhkeun fisikna lemah, pami dibutuhkeun pemikiranna teu tiasa, pami dibutuhkeun tenagana ge teu tiasa. Pokona mah ieu teh jalmi lemah. Kemudian apakah dengan kelemahan eta jalmi, dengan ketidakmampuan eta jalmi sehingga Allah Subhanahu wa taala nutupi pintu-pintu kebaikan kangge eta jalmi? Maka jawabannya tidak. Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, pami jalmi ayeuna tos teu mampu melaksanakan berbagai macam amal, ngabantu batur teu tiasa, kemudian jihad ge teu tiasa, ngamerdekakeun budak ge teu tiasa, kemudian kedah kumaha eta jalmi? Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Takufu syarraka 'anil nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik." Pami anjeun tos teu tiasa nanaon deui, maka minimal anjeun teh jaga diri anjeun teh kenging memberikan madarat ka batur. Karena menahan diri supaya tidak memadaratkan orang lain, eta teh termasuk ke dalam sedekah kepada dirimu. Tingali Pak, ibu-ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu merupakan rahmat sareng kautamaan ti Allah Subhanahu wa taala kangge urang sadayana. Karena memang kesempatan masing-masing di antara urang kangge lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala, ku Allah dipaparin hak yang sama. Baik jalmi anu lemah, baik jalmi anu kuat, baik jalmi anu miskin, baik jalmi anu kaya, baik jalmi anu memiliki kedudukan, atanapi jalmi anu teu memiliki kedudukan. Tapi kesempatan kangge lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala sama kesempatanna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terbukti dina hadis anu mulia ieu. Tatkala subhanallah sebagian manusia mampu melaksanakan berbagai macam amal, berbagai macam kebaikan, berbagai macam amal-amal soleh, tapi ayat ternyata sebagian manusia anu ku Allah Subhanahu wa taala diuji dengan kelemahan. Jihad teu tiasa, memerdekakan budak saalit hartana tidak mampu, bersedekah ge tidak mampu. Maka saur Rasul, minimal anjeun teh ngajaga diri anjeun supaya tidak memberikan madarat kepada orang lain, karena itu juga bagian daripada sedekah atanapi bagian daripada kebaikan. Dan maka bapak-bapak, ibu-ibu nu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pami urang ayeuna teu acan tiasa memberikan manfaat kangge orang lain karena urang memiliki berbagai macam keterbatasan, maka minimal urang teh kenging janten jalmi anu memberikan madarat kepada orang lain gitu. Kunaon karena ieu termasuk daripada kebaikan. Jadi jangan sampai aya anggapan di antara urang sehingga aya jalmi nu berkata, selama ini saya belum bisa melakukan amal kebaikan. Kunaon? Sedekah cenah teu acan mampu. Kemudian memerdekakan budak teu acan mampu. Kemudian jihad teu acan mampu. Maka ternyata ada amal yang sangat mulia anu masing-masing di antara urang tiasa ngalaksanakeun eta amal. Naon? Jaga diri urang, jaga lisan urang, jaga panangan urang, jangan sampai menyakiti orang lain. Kami urang ku Allah Subhanahu wa taala dipapalin lidah,
jaga talidah jangan sampai sedikit-sedikit anu diomongkeun teh batur. Sedikit-sedikit lisan urang teh nyakiti orang lain. Sedikit-sedikit lisan urang teh nu diobrolkeun teh naon kagorengan batur. Aya di dieu anu kitu teu Bu? Aya teh napi teh aya Bu? Aya. Subhanallah. Tangot geuningan ibu-ibu biasana gitu. Kami di palih paseh mah ibu-ibu biasana gitu. Luka palih dia mah. Sami. Ya, sami. Iya. Terkadang majelis anu paling dipikasuka ku urang teh nyaeta majelis ghibah. Ibu-ibu nuju ngumpul sareng ibu-ibu anu sanesna naon anu sok dibicarakeun. Da sanes pikir atuh. Da sanes urang maca Al-Qur'an sanes, tapi anu diomongkeun teh naon? Kagorengan batur. Tuh cenah tingali si itu. Kumaha si itu teh? Nya cenah daekan, kumaha? Eta cenah pamajikanna mah geulis tapi salakina goreng patut. Diobrolkeun ku urang. Aya deui ningali batur anu rumah tanggana aya masalah diobrolkeun ku urang. Bahkan subhanallah terkadang dengan sebagian daripada urang mah sok keheul tatkala ningali batur mendapatkan nikmat. Tatkala ningali tetanggana maju usahana, kemudian naik pangkatna diomongkeun ku urang. Wah cenah si eta mah cenah naik pangkat teh karena dudukun. Atanapi dengan sebab-sebab anu sanesna difitnah. Sampai akhirnya teh saalit dari kalangan ibu-ibu gitu. Anu setiap hari ngeluh kalau jantan suamina. Makanya Bu ianya saur para ulama kunci supaya orang hoyong mendapatkan kebahagiaan di dunia tong terlalu ngulik-ngulik karena nikmat nu Allah diberikan ke batur gitu. Pami urang ayeuna ningalina kitu maka urang riet menjalani hidup gitu. Ningali batur sukses urang anu gering gitu. Bahkan terkadang sebagian daripada ibu-ibu sok nabanding-banding ke nikmat nu ku Allah dipasikeun ka batur sareng nikmat anu ku Allah dipasikeun ka saha? Ka urang. Pak, cing atuh cenah gawe tuh cenah kosi itu batur mah tos kabeuli sawah, tos kabeuli mobil, antukna kumaha? Antukna teh suamina teh mikir we begung teh suamina lami-lami. Laras Ibu. Makana tatkala Allah Subhanahu wa taala maparin ke orang berbagai macam kesempurnaan dari segi fisik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan ke orang sadayana nikmat sehat, maka ku urang kedah janten seorang muslim anu cerdas. Naon muslim anu cerdas teh? Nyaeta seorang muslim anu mampu melihat kondisi sareng suasana. Pami urang ayeuna dalam keadaan kondisi seperti ini, maka amal naon anu ku urang tiasa dilaksanakeun gitu. Terkadang aya sebagian orang mah bingung pada naon cenah teh amal anu ku urang kedah dilaksanakeun. Antukna pami jalmi memiliki prinsip samodel kitu, maka bisa jadi Allah Subhanahu wa taala nutup ka eta jalmi hidayah kangge melaksanakan berbagai macam amal soleh. Karena memang kaidah seorang muslim Pak, di dalam melaksanakan berbagai macam amal kata Allah fa idza faragta fansab. Pami urang parantos beres ngalaksanakeun hiji amal, maka laksanakan deui amal-amal anu sanesna. Ta eta seorang muslim. Namina teh seorang muslim anu produktif. Jangan sampai saena seorang manusia atanapi seorang jalmi gitunya. Tatkala manehanana parantos ngalaksanakeun berbagai macam amal, atanapi satu atanapi dua amal, kemudian eta jalmi teh menganggap tos beres. Pami urang ayeuna ngalaksanakeun salat asar, kemudian aya sebagian manusia mengatakan alhamdulillah abi mah tos ngalaksanakeun amal, berhenti sampai situ, maka ini merupakan salah satu kesalahan. Maka para ulama nyebatkeun kieu Bu, di antara ciri atanapi di antara alamat Allah Subhanahu wa taala nabi kana amal anu ku urang parantos dilaksanakeun, maka Allah bakal bukakeun ka eta jalmi hidayah kangge ngalaksanakeun amal anu salajengna. Eta patokan anu paling mudah, patokan anu paling gampang kangge urang ningali kana amal urang. Kadang-kadang kan urang sok naros geuningannya.
amal abi teh ditampih teh ku Allah, maka tingali kaidah kana ieu. Pami saatosna urang ngalaksanakeun amal eta, ku Allah dipaparin hidayah diri urang kangge ngalaksanakeun amal anu sanesna, maka bisa jadi eta teh mangrupakeun alamat bahwa amal urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya wasiat Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhu, di mana di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam aya jalmi anu senantiasa ngalaksanakeun salat malam, qiyamul lail, di mana anjeunna teh ngalaksanakeun sampai bertahan beberapa bulan, sampai bertahan beberapa minggu, kemudian eta jalmi teh berhenti dina ngalaksanakeun eta salat. Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam ke Abdullah bin Amr bin As, beliau bersabda, "Ya Abdullah, la takun mithla fulanin kana yusalli minal laili tsumma tarakahu." Wahai Abdullah bin Umar, anjeun teh dina ngalaksanakeun amal teh tong siga si eta. Baheula cenah eta jalmi teh sok ngalaksanakeun salat malam, tapi akhirna ku eta jalmi ditinggalkeun, maka ieu marupakeun amal yang buruk. Osok cenah abi ngalaksanakeun saum, tapi iraha baheula hungkul cenah di sasi Ramadan, kumaha tos Syawal atos cenah berhenti. Tah eta teh amal anu buruk. Kemudian orang dengan sok sering mengatakan, osok cenah salat malam kapan? Baheula cenah nuju Ramadan wungkul. Saat Ramadan kumaha? Ditinggalkeun. Oh, berarti bisa jadi ieu teh marupakeun ciri amal urang teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Karena pami Allah Subhanahu wa taala nampi kana amal-amal urang, maka amal soleh akan melahirkan amal-amal soleh anu salajengna istimrar. Dina artian istiqomah, melaksanakan amal secara terus-terusan. Bukankah amal yang paling dicintai ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta amal anu dilaksanakeun secara terus-terusan? Di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah taala adwamuha wa in qalla. Amal anu paling dicintai ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta amal anu dilaksanakeun secara terus-terusan. Meskipun amal eta merupakan amal anu saalit. Amal anu saalit tapi dilaksanakan secara terus-terusan, maka eta merupakan amal anu paling dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Amal kebaikan yang mulia, amal kebaikan anu memiliki kedudukan yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dina melaksanakan berbagai macam kebaikan, dina melaksanakan berbagai macam amal ibadah orang ke Allah Subhanahu wa taala, maka seorang mukmin harus bijak, kemudian dia harus mampu melihat kondisi sareng melihat keadaan. Kunaon? Karena memang amal soleh terkadang di satu waktu amal A lebih utama dibanding dengan amal B, akan tetapi di waktu yang lain amal B jauh lebih utama dibanding sareng amal A. Tergantung dari waktu, tergantung daripada keadaan. Maka seorang mukmin hendaklah dia tahu bahwa tatkala dia mau melaksanakan berbagai macam amal, maka tatkala dia melaksanakan amal, maka dahulukanlah amal yang paling utama, kemudian setelahnya dan setelahnya. Jangan sampai dibalik. Contoh, amal lain apa? Anu paling utama antara adzan sareng iqomah naon? Bapak-bapak, ngadoa ibadah sanes bu, ibadah. Membaca Al-Quran ibadah sanes bu, ibadah. Maka saur para ulama, dijelaskan ku para ulama, amal anu paling utama antara adzan dan iqamah nyaeta ngadoa kemudian ngalaksanakeun salat. Karena saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, bainal adzanaini salatun, di antara adzan sareng iqamat eta teh aya salat, amal anu utama. Kemudian akhirnya jalmi dibalik gitu.
tatkala azan sinareng iqamah eta jalmi teh teu ngadoa teu salat tapi maca Al-Qur'an. Kurang dikatakan maca Al-Qur'an teh sae, tapi di dalam tempat eta aya amal anu langkung utama dibanding membaca Al-Qur'an nyaeta naon? Ngadoa. Eta napi ngalaksanakeun salat. Kemudian contoh keadaan gitu ya. Contoh keadaan yang kedua. Aya jalmi ayeuna nuju membutuhkan bantuan ti urang. Misalkan ieu jalmi purah sedekah. Kemudian datang si A ka eta jalmi. Pak, cenah punten abi teh nuju kapepet, namun artos 10.000. Tapi ayeuna pisan. Kunaon eta jalmi teh nuju kalaparan. Kemudian sure eta jalmi, tong ayeuna keun we enjing dipasihan 1 juta. Ayeuna 10.000 enjing 1 juta. Mana nu langkung utama, Pak? Dinten ayeuna nu 10.000. Kunaon? Karena keadaanana darurat. Nah, begitu juga kaidah atanapi amal-amal kebaikan, amal-amal soleh anu kurang kedah dilaksanakeun ayeuna. Sami ayeuna jalmi nuju aya di masjid gitu, Bu. Kemudian nuju aya di majelis taklim, amal naon nu paling utama? Amal naon, Pak? Ngupingkeun gitu. Cenah Pak Ustad abi mah di masjid teh silaturahim sareng rerencangan ngobrol, leres silaturahim ge sae, tapi tempatna salah. Tapi tempatna naon? Salah. Terkadang dengan aya sebagian jalmi datang ke majelis taklim, datang ke pangaosan, bade ibadah naon? Ieu cenah abi mah bade qailulah. Naon cenah qailulah teh? Ieu cenah oboh heula sakedap. Ah, cuma 15 menit. Leres gitunya. Sae eta ge, tapi tempatnya kirang pas. Kirang pas. Contoh ieu mah nya kangge urang gitu supados tatkala urang ngalaksanakeun amal teh tingali heula kondisi nuju kumaha, kemudian keadaan nuju kumaha, kemudian amal naon nu paling utama. Dina malam Lailatul Qadar, amal naon nu paling utama, Pak? Hah? I'tikaf. Kemudian naon deui? Malam Lailatul Qadar naon, Pak? Doa malam Lailatul Qadar. Ya, hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Ibu-ibu doa ketika malam Lailatul Qadar naon Ibu? Kumaha Ibu? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Eta doana. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam paminampa ka anjeun malam Lailatul Qadar perbanyaklah membaca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Doa nu paling utama. Membaca Al-Qur'an anu paling utama. I'tikaf nu paling utama. Tapi aya jalmi, Ustaz, abi ge bade ibadah, tapi jalan anu sanes. Naon ibadahna? Abi mah cenah bade berhubungan sareng istri di malam Lailatul Qadar. Membacakan dalil naon? Wa fi bud'i ahadikum sedekah. Di kemaluan anjeun ge aya sedekah. Ah, berarti sedekah ieu di malam Lailatul Qadar jauh lebih naon? Lebih utama. Maka dikatakan ka jalmi anu kitu, ah cenah anjeun mah rieut kitu nya. Menempatkan bukan pada tempatnya. Karena ku Allah Subhanahu wa taala parantos dijelaskeun tah amal paling utama ieu, kemudian amal yang di bawahnya, kemudian amal yang di bawahnya parantos dijelaskeun. Parantos dijelaskeun. Dan ternyata jamaah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, masing-masing anggota badan anu ku Allah Subhanahu wa taala dianugerahkeun ka urang semuanya memiliki kesempatan kangge melaksanakan berbagai macam kebaikan, berbagai macam amal soleh. Allah nganugerahkeun ka urang kedua mata, maka mata ieu tiasa dijantenkeun sarana kangge urang mendapatkan berbagai macam amal-amal soleh. Contohna naon, Pak? Membaca Al-Qur'an. Kemudian naon deui? Mata ieu ibadah anu tiasa dilaksanakeun ku mata, Bu. Kumaha? Kumaha, Pak? Apa?
Tafaul. Tafaul. Tafakur. Betul. Tafakur alam, melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Seorang suami mandang ke istrinya dengan pandangan kasih sayang, ibadah sanes Pak? Ibadah. Seorang istri mandang dengan pandangan kasih sayang kanu janten suamina, ibadah sanes? Ibadah. Kemudian Allah masihan ka urang kedua tangan. Tangan ieu teh tiasa dijantenkeun ibadah. Kangge naon tangan ieu digunakeun kangge zikir. Kami urang satosna salat naon? Subhanallah dietang ku jari gitu. Kemudian membuka halaman-halaman Al-Qur'an. Tekenging digunakeun wae kangge naon? Ningalian status batur. Urang makan kadang-kadang kitu, Bu. Panangan teh rajin kangge naon? Ngabulak-balik status batur gitu. Tingali ulus cenah si ieu mah kena corona, ulus si ieu mah cenah kieu disuntik, ditingali we aya. Kemudian tangan tiasa digunakan kangge membantu orang lain. Tatkala orang ningali tetangga dalam keadaan kesulitan dibantu ku tangan orang, maka ieu ge bentukna ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Bentukna kebaikan, merupakan amal-amal saleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang memiliki kedua kaki, gunakan kaki ieu kangge ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Berjalan menuju masjid, berjalan menuju pengajian, thalabul ilmi, maka ia merupakan amal-amal yang utama. Bahkan pami urang ayeuna ningali dina kesempatan ayeuna atanapi dina hari-hari urang ayeuna teu aya deui amal anu paling memudahkan urang menuju surga Allah Subhanahu wa taala kecuali salah satuna dengan orang mempelajari ilmu agama. Sebagaimana dikatakan ku Imam Ibnu Qayyim al-Jauzi rahimahullahu taala, di mana dina zaman urang ayeuna teu aya deui amal anu paling mendekatkan diri ke Allah. Amal anu paling memudahkan orang lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala, maka salah satuna nyaeta dengan orang mempelajari ilmu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sing saha wae jalmi anu menempuh hiji jalan kangge mempelajari ilmu, maka kami akan mudahkan ka eta jalmi jalan ka surga. Kalimat menempuh sebagaimana dijelaskan ku para ulama eta teh aya dua. Nu kahiji menempuh dina artian makna anu zahir, jalmi jalan melangkahkan kaki nati bumi menuju naon? Menuju majelis ilmu. Maka subhanallah janji ti Allah surga ta kangge eta jalmi. Makana pami urang ayeuna dipaparin kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kekuatan fisik ku Allah Subhanahu wa taala, tapi eta jalmi teu pernah selama hidupna melangkahkan kakina ka majelis ilmu. Maka tetiasa janten alasan ibu-ibu nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala sareng bapak-bapak, ayeuna urang mencukupkan kajian, mencukupkan hadir di majelis ilmu hanya dari media saja gitu. Aya jalmi ustaz tapi ge sok ngaos di mana? Ningalina TV we hungkul. Maka eta jalmi mungkin tiasa mendapatkan faidah sareng ilmu, tapi eta jalmi moal mendapatkan keutamaan anu sanesna gitu. Moal mendapatkan keutamaan berjalan, moal mendapatkan keutamaan duduk di masjid, moal mendapatkan keutamaan berkumpul dengan orang-orang soleh, moal mendapatkan pami orang hanya di rumah saja gitu. Maka kewajiban orang mempelajari ilmu kedah menempuh jalan keluar di bumi. Atanapi mana menempuh sebagaimana dijelaskan ku para ulama makna anu kadua nyaeta artina urang memahami, menghafalkan, membaca sareng melaksanakan perkara-perkara supaya ilmu teh naon biasa kurang dipahami. Meskipun da pami urang geuningan ningali ayeuna terutama jalmi-jalmi anu yuswana tos di atas 40 tahun atanapi terus di atas 50 tahun perkara anu paling sulit teh naon kangge menghafal. Leres teh Haji? Leresnya. Terkadang ayeuna duduk di majelis ilmu nembe keluar di masjid nembe ngalewat pintu masjid tos silap deui. Kadang-kadang naonnya cenah tadi disampaikan ku ustaz tos silap gitu. Tapi teu janten masalah. Nu penting urang parantos menempuh sebab kene masalah hasil mangkuma Allah Subhanahu wa taala, nu penting mah urang datang ke majelis ilmu da eta ge termasuk ke dalam perkara ibadah di hadapan Allah Subhanahu
wa ta'ala. Di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian jamaah dirahmati ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam melaksanakan kebaikan, atau di antara pintu-pintu kebaikan, aya memang kebaikan-kebaikan anu dianggap menurut sebagian manusia, atau menurut sebagian kaum muslimin, anu dianggap kebaikan ieu teh merupakan kebaikan anu sepele gitu. Akan tetapi pamiku urang ayeuna dilaksanakeun eta ibadah, pamiku urang dilaksanakeun eta amal kebaikan dengan niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka bisa jadi amal anu menurut urang merupakan amal anu alit ternyata bernilai tinggi kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saur para ulama, rubba amalin saghirin tu'azzimuhu an-niyah wa rubba amalin kabirin tusaggiruhu an-niyah. Betapa banyak cenah amal-amal anu menurut pandangan urang nilai nate alit, tapi ternyata berat timbanganna di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan sebab niat. Dan betapa banyak oge amal anu menurut pandangan manusia agung, tapi ternyata nilai timbanganna alit di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan sebab niat. Janten urang tekenging sakali-kali meremehkan terhadap satu perkara, atau nabi amal-amal anu menurut urang amal anu alit, selama ku urang dilaksanakan dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka bisa jadi amal itu merupakan amal yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, aya jalmi anu berinfak nu hiji 1M, anu hiji mangan 10.000. Mana langkung ageng, Pak? KM menurut pandangan orang, apakah mesti di hadapan Allah anu paling besar pahala anu 1M? Belum tentu. Terkadang ayeuna aya jalmi anu berinfak 1M tapi niatna kangge supaya dicoblos. Aya anu kitu geuningan. Aya di jalmi anu bersedekah 1M tapi hoyong pamfletna di mana-mana. Sedekah dari si fulan, kemudian minta doa supaya naik haji, minta doa supaya ini, supaya ini, supaya ini. Disebar di mana-mana gitu. Niatnya untuk itu, untuk dunia. Tapi anu 10.000, subhanallah, ieu jalmi teh kangge mendapatkan 10.000 teh kedah bekerja keras, janten kuli heula. Kemudian dikeluarkan eta infak di jalan Allah secara sembunyi-sembunyi. Kemudian ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, hanya mengharapkan rahmat, hanya mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka jawabanana jalmi anu kadua anu berinfak 10.000 jauh lebih utama di hadapan Allah dibanding sareng jalmi anu infak sabaraha 1M. Apa yang membedakan? Yang membedakan niat. Ya, yang membedakan niat. Begitu juga orang ayeuna anu hadir di majelis ta'lim ieu. Apakah meskipun ayeuna jalmi duduk di masjid yang sama, mendengarkan kajian yang sama, pahalana oge sama? Maka jawabanana beda. In aya bapak-bapak datang ke nanti berat, perjalanan nyeri tuur, kemudian duduk di masjidna nyeri cangkeng. Aya nu kitu di dieu. Aya. Bahkan sebagian bapak-bapak anu tos sepuh sok ieu wae ka ustadna, ieu cenah ustad teh ridalila teuing. Ieu cenah cangkeng tos karaos. Kemudian dibandingkan sareng anak muda anu masih kene sehat, pahalana mana jauh lebih besar? Pahalana jalmi anu tos sepuh, anu parantos udur berat datang ke majelis ta'lim jauh lebih besar pahalana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu penting masing ikhlas. Nu penting mah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk mencari perkara-perkara yang lain. Kemudian jamaah nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup pangintennya, aya hiji kisah anu di mana kisah ieu masyhur, terkenal di tengah-tengah urang, di mana terkadang satu amal kebaikan, meskipun amal kebaikan eta dianggap sepele di hadapan urang sadayana, tatkala dilaksanakan secara ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka amal eta tiasa jantan sebab eta jalmi mendapatkan ampunan ti Allah Subhanahu wa taala. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
laqad ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati fi syajaratin qata'aha min dhahri tariq kana tu'dil muslimin. Saur Rasul kuring cenah ningali satu orang laki-laki jalmi anu eta jalmi teh bulak-balik di surga ka ditu ka dieu dengan satu sebab. Naon sebabna teh? Eta jalmi membuang ranting pohon anu di mana ranting pohon atanapi dahan kai gitu, anu ngarumbai ka jalan. Anu di mana dahan kai eta tatkala ngarumbai ka jalan ngaganggu orang Islam anu bade lewat ka eta jalan. Dipotong ku eta jalmi dibuang. Dengan sebab eta jalmi eta Rasul sallallahu alaihi wasallam tos katingalieun ku Rasul eta jalmi teh bolak-balik di surga. Eta teh amal anu naon, Bu? Amal anu sepele. Amal anu mungkin sebagian daripada orang, sebagian daripada kaum muslimin menganggap eta mah lain bagian tina amal soleh. Tapi subhanallah tatkala seorang muslim melaksanakan amal meskipun amal eta bernilai kecil kedudukannya di hadapan manusia, tapi tatkala dilaksanakan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala ternyata balasanana surga. Saha di antara urang ayeuna anu teu mampu ngalaksanakeun perkara sebagaimana nu aya dina hadis anu mulia ieu. Pami urang ayeuna pamelewati hiji jalan ningali aya jalan teh naon aya cucuk, aya runga osok urang diambil kemudian dipinggirkeun. Atanapi mungkin sebagian daripada urang tatkala lewat ke jalan kemudian ningali aya lubang. Kemudian ku urang ditutupi eta lubang supaya naon? Supaya pami motor lewat eta teu jatuh. Tapi kadang-kadang ku urang masuk diabeikeun. Padahal subhanallah dina hadis anu mulia ieu Rasul sallallahu alaihi wasallam ningali seorang laki-laki anu tos mundar mandir di surga dengan sebab hanya memotong batang kayu. Amal yang sangat sepele. Amal yang sangat direndahkan dari mungkin sebagian daripada manusia, akan tetapi pamijalmi-jalmi anu iman ngalaksanakeun kana eta amal atas landasan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, ternyata ia bisa jadikan sebab eta jalmi diampuni dosana ku Allah kemudian dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana surga. Berarti pintu kebaikan teh Bu Bapak nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala sanes ngan saukur salat hungkul, sanes ngan saukur ngaos hungkul, sanes ngan saukur saum hungkul, sanes ngan saukur haji hungkul, atanapi ngan saukur bayar zakat hungkul. Akan tetapi amal ibadah teh pintu kebaikan teh amat sangat banyak. Pami ibu-ibu ayeuna nuju di bumi, nuju di rumah amal naon anu ku ibu-ibu tiasa dilaksanakeun? Ibu-ibu nyuci ikhlas, amal ibadah. Ibu-ibu memasak ikhlas karena Allah eta ge amal ibadah. Ibu-ibu ayeuna mendidik anu janten kurang kalihna eta ge amal anu amat sangat mulia. Ibu-ibu tatkala di rumah beberes bumina eta ge amal ibadah. Pami diniatkeun ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, melayani suami, kemudian mengurus anak dan amal-amal anu sanesna eta ge merupakan perkara ibadah anu amat sangat mulia. Kemudian tatkala orang ayeuna hidup di satu masyarakat memiliki berbagai macam tetangga, maka membantu tetangga eta ge termasuk ke dalam amal ibadah, termasuk ke dalam kebaikan. Urang ayeuna memberikan kepada tetangga eta ge termasuk ke dalam kebaikan, termasuk ke dalam amal-amal saleh. Maka seyogiana urang sebagai seorang mukmin harus memiliki kecerdasan untuk melihat apa atanapi amal naon anu ku urang tiasa dilaksanakeun. Maka amal teh amat sangat banyak, kebaikan teh amat sangat banyak anu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin ka urang sadayana, anu di mana masing-masing di antara urang memiliki kesempatan yang sama kangge mendapatkan berbagai macam amal-amal soleh. Kemudian pertanyaan anu terakhir panginten, kapan atanapi iraha urang bade memulai kangge melaksanakan berbagai macam amal soleh? Kaita panginten jantan PR urang mah gitunya. Ayeuna bapak-bapak teh kenging pesimis gitu. Bapak-bapak anu tos usia anu tersebut teh kenging pesimis.
ingat kesempatan kangge mendapatkan rahmat Allah tetap masih ada dan terbuka lebar. Meskipun amalnya berbeda dengan amal-amal jalmi-jalmi anu udah perbanyak istighfar, perbanyak memuji Allah, perbanyak bertasbih, bertakbir, bertahmid, maka eta merupakan amal anu tiasa dilaksanakeun kangge bapak-bapak atanapi ibu-ibu anu tos memiliki usia anu lanjut. Wallahu alam, panginten kangge kajian dicekapkeun dugi ka dieu. Pami cekap urang tutup ku doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah